Keraya salaki urang saaya-aya. Kajen teh ngebentukna leutik. Jeung tiang listrik montok kana tiang listrik da leutik pisan. Tong dihina sebutkeun ku urang. Oh Arjuna petotku. Da petot-petot oge salaki urang. Sahuap ngadahar sangu tina hasil menyem duitna ti Bang Emok. 40 poe salat fardu dihapus teu ditarima. Sasuap ngadar sangu tina hasil Bang Emok 70 doa ditolak moal diterima. Mikir sete kalakon eta. Ihya Ulumiddin dijelaskeun bahwa kewajiban salaki aya opat kanu jadi pamajikanana. Kupingkeun eta cep hadat ieu. Kahiji, kewajiban salaki adalah nyukupan sagala pangabutuh pamajikan, nganapakahan ka pamajikan. Dina tuangeun sadinten minimal 2 porsi makan. 2 kali makan tah pamajikan kus salakina kedah dipang bantuan atuh. Teraskeun. Tadua dua ieu. 2 kali makan. Menuna tong eta-eta keneh. Ulah genyer kangkung. Teri jabrik. Genyer kangkung. Teri jabrik atuh pamajikan teh kena ku asam urat. Sok dina saminggu teh pangmeulikeun makanan yang sangat bergizi. Sate maranggi. Sok pangmeulikeun pamajikan teh sop iga. Pangmeulikeun pamajikan teh gurame saos tiram. Sae henteu. Sae henteu. Tak itu jang didoakeun sing gede milik rezekina. Baju, ngabajuan pamajikan bapak-bapak minimal 6 bulan sakali pamajikan kudu dipangmeulikeun baju ku salakina. Lain baju hungkul tapi sapangadeg. Kerudungna, ciputna, gamisna, jerawanana, kacamata hideung jeung segitiga pengaman. Terus kahanap senalna termasuk tasna oge. Eta teh kewajiban salaki. Setuju ibu-ibu? Ah dari dia mah kahayangna dikitukeun mah. Meni asa dipangmeunangkeun. Teraskeun. Jawab teraskeun. Nepi ka mana bieu? Kadua, kewajiban salaki adalah mayar mas kawin. Parantos dibayar ka sep? Tos. Nganyuk atawa kontak? Kontak. Terima kasih. Katilu, kewajiban salaki adalah muasyarah bil ma'ruf. Sae kanu janten bojo. Nuku maaf salaki nu sae teh. Anu pamajikan kakurangan urusan dunia tarangamak. Tapi lamun pamajikan kakurangan urusan agama, urusan amal saleh sok aya ngamak, sok aya molotol, sok aya tegas. Ari urusan dunia biasa-biasa tarangamak. Contoh kieu. Ceuk salaki. Mama, menu makan aku hari ini adalah sayur lodeh. Sarang lauk kere tong garing teh. Siap, 86 dimengerti. Dara dipidama kusaha ku istrinang ngadamel sayur lodeh jeung asin kere teh. Beres teribikeun ka salakina. Ayah, coba cicipi. Enak tidak pasakan mamah
Begitu diasaan eta sayur lodeh, ternyata kurang uyah jeng kurang cipati. Kumaha salakinu alus tengamak temolotot nyebat natekil. Ya Allah mama, papa itu sudah masuk 100 restoran yang ada sayur lodehnya, ternyata kalah pasakannya dengan pasakan mama. Enak banget mama, padahal hayang utah. Dan begitu pemajikan ini teh salakna langsung utah dan sirik naon hambar tengena. Tapi tengamak deh tama urusan dunia, urusan pitayen, make jeung kudu molotot sagala leres henteu. Biasa biasa saja barang. Da eta mah urusan dun. Nah, ari palebah salat Pak Haji Yusuf ceuk salakina. Mama sudah duhur, cepet salat dulu. Teteh ceuk pamajikeunna teh kieu. Aya nanti aja 2:30 lebih biar dekat sama asa, jadi enggak usah wudu lagi. Kumaha ceuk pamajikeunna salakina? Temenang kitu. Waduh, hayang kana salat mah ya molotot. Temenang kitu. Sholat dingkeng ke ayana sholat, engke sholat lebih cepat, lebih baik sholat mama buru-buru. Oh, ayo bawa pet, ayo tegas karena urusan sholat mah tanu kitu salaki pisurgaun. Salaki oce kitu ente dengekan salaki ta. Mama salim wa salim wa barik. Palembang ngaji rutin mama. Itu Pak Ustadz tos ka kuping di masjid rutinan tos ngawitan hayo gerangkat ngaos ceuk pamajikanna teh itu da kana riawak loba alasan ngaji di imah cicing di pangajian oge cicing mending cicing di pangajian hayo berangkat. Waduh, arek kana ngaji mah tegas aya molotor sagala tanu kitu salaki pisurgaeun. Salaki unggal malin kitu mahai kurang ngas atuh dah tunuh atuh wes boboe bobo bobo salaki goreng patut nuk itu mah teraskan jawab teraskan doi salaki nuk alusnya nukuma Pak Haji Apip anu tara koret ke pamajikan dasok ayah salaki te alika batur babari alika pamajikan kopet ayah salaki nuk itu. Nu mana jele mana? Tewak. Kadang-kadang aya dangdutan dina panggung. Naik kana panggung joget make jeung nyawer sagala ka artis teloba ratusan ribu oge. Nah, ari ka pamajikan dipenta 200 ribu geuna hese. Aya salakeun kitu. Kopeana warna naon? Tah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Teraskeun. Waler teraskeun. Allahumma salli wa sallim wa barik. Oce. Oce. Kupingkeun. Oce bisi hayang apal. Nyeuseuh. Ngumah wadah. Ngepel. Moekeun popoyan ngisrika masak eta kabeh teh sabenerna mah lain kawajiban pamajikan tapi kawajiban salaki. Hei bapak-bapak balik ti dieu nyeuseuh. Kumaha wadah ngepel dan lain-lain tingali di Arab Saudi Haji Yusuf. Di Arab Saudi mah pamajikan orang Arab teh eueuh nu nyeuseuh, warung umah wadah, tukang nyeuseuh nyokot di Cianjur. Tukang umah wadah nyokot di Sukabumi TKW, leres henteu. Ari pamajikan orang ditu mah kieu we, na korsi tumpang kaki, bersolek ngurus awak, dingeunahkeun leungeuna ge lemes eueuh nu jiga parut. Da dingeunahkeun ku salakina betul tidak? Jawab betul tidak? Ngan ibu-ibu kudu apa? Jadi awet kudu nurut ka salaki. Cek salaki nyeseh nyeseh. Cek salaki ngumah wadah ngumah wadah. Cek salaki ngepal ngepal. Ah.
hartina mah kudu gotong saling memban, saling meringankan beban. Setuju? Jawab atau setuju? Teraskeun. Jawab teraskeun. Eceh hayang teu salaki nyanung. Lamun alim salaki nyanung, eceh teh kudu bisa ngurus awak. Awak teh urus, hek awak teh dilulur, make mustika ratu. Wajah teh dipesel ngame glowing. Bobogaan eceh teh bersihan make sabun sirih, ngame teu bau hitut japati. Nah bapak-bapak, eta KBT butuh modal. Lamun hayang pamajikan tampil bersih dan cantik, modalan ku salakina tengkoret kanu jadi pamajikan. Kahayangna Rodiaman emang dikitukeun teh. Meni asa jadi juara kahiji dikitukeun teh, asa dipangmenangkeun. Teraskeun. Waler teraskeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sabriji tah? Sabriji. Telu. Kaopat kilir keur anu nyanung. Ngan, hei bapak-bapak teu sembarangan lalaki bisa nyanung. Anu meunang nyanung sarujung-junan mung opat golongan. Kahiji adalah raja, penguasa, pejabat tinggi. Kadua nu meunang nyanung adalah milioner, konglomerat minimal jutawan. Katilu nu meunang nyanung adalah ulama ajengan kiai. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kaopat nu meunang nyanung adalah nu gelo. Raja, penguasa, pejabat tinggi meunang nyanung wajar dengan kekuasaannya. Konglomerat, milioner, jutawan dengan hartanya. Ulama dengan ilmunya, nu gelo dengan gelonya. Matak pek lalaki bisrek nyanung pek teh teing, ngan memeh nyanung mikir heula. Aing teh raja lain. Milioner. Laki jawab milioner. Ulama oge. Berarti mun nyandung teh. Ah. Daripada disebut nu kitu, sudah bapak-bapak istrimu satu saja yang pertama untuk yang terakhir. Satuju awewe? Lalaki satuju teh? Itu jawaban yang benar. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tos, aina bagian awewean. Ya, tinggalin ke dia karena ini dia. Kunaon budak teu kuna naon? Tos, tinggalin ke dia. Atur jalan Hans, atur jalan, atur. Bagian ngatur jalan. Teraskan, Mehmet teraskan salawat lah. Napa cuma disebut lagi dai salawat. Ayo salawat ini bareng-bareng. Nuh tadi hulau bisi pohdai. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha ahlana wa awladana wa jami'a mashayikhina wa mu'allimina wa talibatina wa talibatina min yawmina hadha ila yawmil akhir Allahul kafi rabbuna kafi qasadna al-kafi wajadna al-kafi kafi kafana kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi rabbuna kafi qasadna kafi wajadna kafi likulli kafi kafana kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Oh,
sadri Qur'an, wasli hayati Qur'an, wasli hayati Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih cing tarik wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ayeuna bagian aweweun Hafsah tinggal di kadieu. Enya namanya teh Hafsah. Hah? Hafsah teh Hafsah teh. Hafsah kawajiban salira kacaroge si Aa Hadad. Kadé ye manggil tong ngaran nya ka bojo. Nenge sami tong manggil ngaran ka caroge. Hadad ngaran pamajikan teh Hafsah. Mun mangge itu lahap hap hap. Make panggilan dede. Mau ayang, mau my baby, my honey, cintaku, umi, leres henteu, teteh, neng, nu penting tong langsung nyebutkeun ngaran. Hap hap hap. Rek manggilan ka bojo. Geus manggil nami. Nya ulah manggil nami sok nya naon nu ente hayang we rek neng rek ayang sok ayang ah. Aduh aing jadi kabita euy teuing ngairu sunatan tar hayang deui geus sok hayang deui neng ge sami neng nya ulah nyebatkeun nami ka si Anya neng bari nyebat naon ayang beb aduh sok hayang. Ayang embeb aing gusti. Tapi neng teu naon sae. Da bahasa mah teu meser ieu. Kajeng teuing salaki pamajikan tukang macul jeung ngaramet, kengeng panggilana ayah dan bunda. Begitu salaki narek macul ceuk pamajikanna ayah. Ayah mau macul ya. Aye ceuk salaki rek harkan bunda juga mau ngaramet. Yeay. Meni sebel aing aya bunda ngaramet. Asa teu ngeunah henteung kana cerina ge. Alhamdulillah. Teraskeun. Jawab teraskeun. Hiji kawajiban pamajikan neng adalah masrahkeun jiwa raga ka salaki. Tong aya lalaki sejen dina hate Hafsah kecuali ayang embeb Hadad. Nu lain goreng patut yang tampan cuma ayang embeb Hadad. Ajib tidak? Ya, awewe nu geus boga salaki selingkuh jeung lalaki sejen engke di jero kuburna di asupan 70.000 kalajengking. 70.000 orang yang siap menyengat kete kaluar nanah darah anu busuk dina mulut nepi ka poe kiamah. Matak eceu geus boga salaki mah. Kereye salaki urang saaya-aya. Kajenteng bentukna leutik. Jeung tiang listrik montok kena tiang listrik da leutik pisan. Tong dihina sebutkeun ku urang. Oh Arjuna petotku. Da petot-petot oge. Okay? Salaki urang aya nu kasep nu batur eta we keureuyeuh saaya-aya anu halal. Setuju? Bapak-bapak geus sarua. Bapak geus boga pamajikan. Tong aya laki sejen dina teh bapak kecuali pamajikan urang kajen teh bentukna siga lontong Sumedang. Lempang eta mengko, mengko boga pamajikan teh. Tapi eta nu halal keureuyeuh we eta saaya-aya. Alhamdulillah. Jawab alhamdulillah. Hiji tagelisnya. Kadua, kawajiban Hafsah nu kadua adalah cicing di tempat pamentaan salaki. Salaki teh urang kampung Cikatubang. Siaa teh ngomong, "Neng, nikah atos, resepsi atos." Urang jeung awe di Cikatubang. Kumaha cek neng nu sae? Mangga adi mangiringan teu langkung ayang caroge abdi. Kitu nalus.
Cek salah kita. Neng orang di Ubruk gue. Dari kampungnya kampung Ubruk. Aduh, aing sudah mah kampungnya kampung Ubruk. Ingat ngaji di Les Garut tukangan pasar. Ayah kampung ngarana teh Sarkanyut. Nah nyalarasnya di lelesnya Sarkanyung, Sarbaok siga heulai padahalnya aya kan tulisan teh le Sarkanyut SKJ samberan isinnya mbae asik tarek naon-naon teh teh mau urusan jeung karituk sengrek teh turik lagi kan baik teraskeun waler teraskeun. Eh neng cek salah kita mah urang jeung ngaa di kebon cau we aja di bawah kebon cau tuturkan salaki eh tuturkan salak kalau bahar nyebutkan kajian teh di bawah kanal yang copet asup kemual pertama babasaan we saking kukudah nuturkan salaki ya we nya kalau diajak ku salaki mah urang di Bandung ya urang aja rusak mong betah urang mah. Nah, ulah kitu siap dibawa ngontrak dibawa kumah tuturkeun salaki. Habisah kan eta. Tilu. Aya. Kawajiban Hasan nu katilu adalah nurut kana sagala perintah salaki nu bener ceuk agama. Sakali nurut ka salaki dibere pahala ibadah umroh. Jawab atuh. Lain amin jawaban teh alhamdulillah gitu. Mah enggak urusan jeung amin. Amin mah urusanna jeung doa. Ya nu hadir sing panjang umur. Tah eta aminan. Kauntungan nurut ka salaki dibere ganjaran umroh. Alhamdulillah. Teuing amin amin wae geura. Aduh kudu ku amin amin wae. Sebel lah kira ngomong amin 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 rasa nang. Keras kan? Gitu neng gelisnya. Kecuali parentan goreng patut ulah digugu. Cek salah kita kieu, mah urang jadi bandara Bang Emok we. Guguntang. Ulah dorakana Bang Emok. Sahuap ngadahar sangu tina hasil menyem duit nanti Bang Emok 40 poe sholat pardu dihapus teu ditarima. Orang saya tobat tong minum duit ke Bang Emok. Satu kali transaksi Bang Emok dorakana lebih gede tibatan 30 gede kali berzina. Mikir setel ke penyum emok emok wae susah. Palura aya teh. Mana Palura? Yo ke Palura. Dan tokoh-tokoh harus bersatu. Palura, tokoh agama, tokoh masyarakat bersatu usir tong aya Bang Emok di kampung urang di desa urang. Rek keprok kapal kabe aing teu ngeunaheun saeutik mah keprok. Tepuk pramuka. Aduh, Haji Yusuf ibu-ibu ada rebel nuturkeun mah jarak. Geus urang camping aing sakalian tuman. Nah, geus make tenda ieu lah. Ah, kok atuh naon kalakuan kitu teu jadi alus teu. Ya. Anu sok minjem duit ka Bang Emok. Nu boga Bang Emokna. Bendaharana, sekretarisna nu satuju kabe kana Bang Emok. Di akhirat diroba awakna jelema beungeutna babi. Awakna jelema beungeutna anjing. Digiring dina kaayaan gelo. Sasuap ngadar sangu dina hasil Bang Emok 70 doa ditolak moal diterima. Mikir sate kalakon kita. Alhamdulillah. Teraskeun. Tak itu gelisnya. Kayaknya masrakeun jiwa raka ka salaki. Kadua nurut karena segala perintah salaki. Terus cicing di tempat kahayang salaki. Kaopat mu asyara bil ma'ruf hadeka salaki. Nu hadeka salaki nu kumaha.
anu tah ngabebankeun urusan balanya ka salaki. Teu loba protes urusan balanya teh. Dibere balanya gede ku salaki sesana ditabungkeun. Dikumpulkeun nepi ka meuli gelas meuli piring taramenta ka salaki eta we leuwihna tina balanya. Dibere balanya saeutik ngomongna kumaha ka salaki, "Aa sakeneh masihan balanya. Musanes mah aya babaturan abdi salakina teu meureudeut geus genep bulan. Ayeuna aa masih kana masihan, kan alit mah urang atur-atur we insyaallah cekap." Deh, ngeunah tah kana hate salaki teh. Teraskeun. Jawab teraskeun. Naon deui? Awe anu alus ka salaki teh nu tara wani nyokot duit salaki teh bebeja. Sok aya awe nyokot duit salaki teh bebeja. Awena ka dieu? Tiungna warna naon? Awalnya nyokot duit salaki teh bebeja, dorakana leuwih gede tibatan 7.000 kalian bangsat. Tak keur nyeuseuhan geura. Dina sakucana panjang salaki nu diseuseu aya duit 100.000 nyebutna teh yes. Buruh nyeuseu. Salaki nanya, "Mama, asa aya duitan 100.000 dina sakucana panjang seuseu?" Teuing eueuh naon-naon. Lah geus eueuh dibeak ku manehna. Aya awe kitu. Diukna dihareup ditukang. Teraskeun. Wala teraskeun. Naon deui awe naon geus salah kita? Taradang dan keur batur. Taradang dan keur batur, dangdana teh keur salaki. Ari kaluar ti imah geura bajuna teh biasa. Ari kaluar ti imah tara make kang kalung, tara make pinggel tara. Nah, ari datang salaki ibah. Tos ibah teh di minyak seungit. Baju nu alus dipake, kongkorong dipake, hayang katingali geulis teh ku salaki. Tanu kitu awewe pisurgaeun. Lolo mana mati balik. Di imah eta make dasar kancingan tilu. Aya hijri geus nyangeyeng ka handap pucang angin teh lesot. Ih. Teu diseuseuna ge 3.5 meter. Mun dalur asup jigana pingsan harita keneh. Batur geura. Naon kitu kalakuan da teu jadi alus. Naon jadi bener moal alus kitu. Geus sakitu we ah. Yanti duduk, Yanti mau kemana? Duduk. Duduk, Mas Indra lagi bicara, dengerin. Keras. Mau Mas Ali, Mas Ali, mabarik. Ayeuna urang maca deui salat. Berdiri semua, urang bari ngadoakeun panganten. Berdiri, berdiri, ngadeg sareana. Bapak-bapak ngiring ngadeg, semuanya, semuanya. Penghormatan kepada Nabi. Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhri wa fadli. Syakiran hamidan kannahul badru fi tamami barang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika semua ya rasul salam salam alaika salawatullah alaika Allahumma nabi salam alaika ya
Surukan ampunan kami sadaya ya Allah. Hapunkan dosa kelepatan kehilafan abdi sadaya ya Allah. Rabbal baraya. Dosa guru-guru abdi, beberapa abdi mertua abdi, keluarga abdi sadaya ya Allah. Minal khotaya. Dosa jami-jami yang pernah ngadama kasayan ka abdi. Dosa jami-jami yang pernah dengeri hati kembali sadaya ya Allah. Dosa sadaya na mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ya Allah. Minal khotaya. Tuturkan, angkat panangan ya Allah. Sadaya na baca ya Allah. Tujuh kali ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kalawan keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qabul ya Allah pamaksadan abdi sadaya khususna mangatungkulkeun mastaka naon ka hayang nu sae suhunkeun ka Allah ngadoa masing-masing. Doa kang opanganten amin. Allahumma ya atifal utofa wa ya latifal lutofa wa ya rahimar ruhamai
nas'aluka ya Rabbi antarhamana rahmatan wasi'ah. Allahumma alif bainahuma abdika hadad wa amatika nafisah, kama alafta baina Adama wa Hawa, kama alafta baina Ibrahim wa Sarah, kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra, wa kama alafta baina Ali radhiyallahu anhu Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, kama alafta baina qabail Aus wal Khazraj hatta hajar ilaihim fa asbahna bi ni'matika ikhwana fa innaka kunta wa qawluka haq law anfaqta ma fi arbi jami'a ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum. Allahumma la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma nassir sultanana wa umara'ana wa wazara'ana wa hukama'ana wa asharatana nasran adizan da'ima. Allahumma tawil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa wasi arzaqana wa anil khairi karibna wa anil sharri ba'idna wa aqdi hawaijana fi dunia wal akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Cara lidai di tempat masing-masing. Tukengeng bubar, acara belum selesai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala Muhammad. Dulur-dulur sadayana di hatulanan ninggi dinten enjing dinten iraha di Masjid Raya Provinsi Jawa Barat di alun-alun Kota Bandung bade sumping ulama internasional yang mulia Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Attas dari Tarim Yaman Selatan. Juga yang mulia Al-Alim Al-Lama Al-Habib Haidar bin Ahmad Al-Attas LC dari Tarim Yaman Selatan. Dan Kiai Haji Fauzan LC dari Jakarta. Cara adalah rutinan pengajian bulanan Pak Haji. Di Pak Haji ngisi di Masjid Raya Bandung tiap Senin pertama. Alhamdulillah atas sebelah bulan ayeuna teras kasumpingan ulama-ulama besar dunia. Anu hadirna sanes ti Bandung Hungkul, ayeuna ti Panjalu Ciamis, nya. Ayeuna ti Garut ti mana-mana, matak diumumkeun ge. Sok aya anu tebih sararumping margi ningal penceramahna adalah penceramah kelas internasional. Mudah-mudahan anu teu wegan diantos margi dua ulama bakal ngaijajahkeun ilmu-ilmu, doa-doa sareng sajabina. Nomor dua, Pak Haji aya kenang-kenangan minyak wangi salawat. Salah satu anu paling dipikir asup ku Nabi adalah wangi-wangian. Di mana awak sengit anu deket malaikat rahmat, amun awak bararau anu deket setan. Bumi bararau kajenting mewah tapi bararau kalawator nu asup setan. Tapi lamun bumi sanajan sederhana bersih saradengit nu asup rahmat Allah. Tak tempat usaha sing sarangit, bumi sing sarangit, urang tamu sing sarangit,
kamar tidur sing sarengit, WC sing sarengitnya sadayana. Tapi ayo minyak wangi salawatna 10 ribuan kurang pakai batina kalau kepentingan di pasantren. Kamari ayo ibu-ibu usia 70 meser minyak dia dioleskan karena pelipisna wihna berubah jantan Kartika Putri. Kalau gitu namang bilih ayah anu peryogi silakan kabar udak santik kenang-kenangan tipe hadinya. Sok ayah rezekina 10 ribu siapkan. Malaysia sadayana ayah rezeki nambah. Sok barantuan ku sadayana 10 ribu mana tuh beratnya tengah beratkan. Oke, kadinya ayah kadinya bah. Apa rek kadinya mau langsung nih dia? Sok. Siapa tuh? Mohon bah, tama saya cepengan bah langsung bah. Ya Allah nu Maha Agung. Sababian tawasul. Dibuka kata bah, dibuka bah, tutupna botolna urang tambahan ku burdah. Ya Allah nu Maha Agung sababian tawasul. Ku agungna Kangjeng Rasul sadaya maksud dikabul ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Maulana ya Maulana ya sami du'ana bihormati Nabi Muhammad taqabbal du'aana ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami rizkina mugi jembarkan milikna mugi agungkan usaha mugi lancarkan ibadah mugi getolkan ya Rabbi bin Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami mga nu peryogi kabar dak sande kene jang nuju di canak dina mobil mga iya karunya ibu-ibu siapa iya karunya dia iya. Segitu hampura Pak Hajinya bilaya cariyosan uteraus kana mana bilaya nami-nami nu kasebat apunten ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa menit? Pas. Pas. Itu sejam mungkinnya. Sejam. Terus sejam lebih setik. Sejam separah. Yes, ini tuh jauhnya. Jauh. Tadi kan ayam baru 5 menit mah. Alhamdulillah, matur nuwun ka guru urang samudayana. Almarhum Kyai Haji Ahmad Sri Mulla Afif anu parantos masyar fituahna. Sok senaos dina acara panganten baru, tapi alhamdulillah panginten kanggo panganten bari ge sami nya kedah aya eta diamalkeun kanggo sadaya panganten gitu ya, mau panganten baru atawa panganten bari katur kanu teu acan panginten eta mah kedah diakadan heula. Roro jeung doa ku samudayana, mugi guru urang samudayana sing aya dina kasehatan panjang yuswa soleh turunanana oke mugia wabil khusus ka ananda bersana hadat sayyidul mufik oke neng Hafsah wajiah ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dijantankan keluarga anu sakinah mawadah warahmah. Hadirin samudayana acara tikawi dugi ka akhir perantus rengse urang kumpungas baik ku awasan alhamdulillah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
itu. Bisa ngenong dia? Hah? Ngenong dia? Jauh tuh? Kita tengah di jalur Galung Bu, berarti jalur Galung Bu. Kur 12 menit ini ya. Kamu orang jaya jauh tuh? Lumayan. Kasubuh. Berangkat ke subuh. Ya, acara ada jam berapa? Jam 8. Jam 8. Ayo, siap. Wih. Jualan kenyawa kan tadi itu orang di bijalan tadi. Gimana orang kan bisa tisuknya dengan tadi teh. Iya, gimana nih? Aku enggak ada, Bang. Cinta aya cinta. Kurang ngatain mah.